ada 20 tingkat muraqabah di dalam thariqat Qadiriyah. 20 muraqabah. Pernah? Sawareh geus kamimitian? Aya nu geus tamacan. Hayang teu? Betapa besar jasa Abah Yusuf baheula tahun 2000 tahun 1800 berapa? 1802 kalau tidak salah. Sudah ngamumule buku amalan muraqabah. Maka saya buka muraqabahnya adalah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Muraqabah ahadiyah. Saya sandingkan 2 kitab. Yang pertama Fuyudatur Rabbani dan kitab At-Thariq Ilallah. Yang kedua saya sandingkan dengan bimbingan muraqabah di para leluhur. Lalu saya ramu di dalam kitab Fuyudat, kasadaya anu hayang ningkatkeun memperbaiki diri supaya lebih dekat ke Allah, la ilaha illallah teh 100.000. 100. Mendengar kalimat 100.000 tertarik apa takut? Kebanyakan takut. Takutnya itu yang harus saya buang. Maaf, dengan tidak bermaksud sombong. Angkat tangan yang sudah selesai tahap 1, 100.000. Tuh, tinggal batu rajek. Tuh, kia aya ngacung ucup, ulah kia mah merdeka sih kasih unyil. Tuh, aya ngacung jeung uak. Asar kitu aya uak cenah. Pan aya jiwa militeran sia mah. Entong waka turun, dunungan can turun mening geus miheulaan. Teu ngeunah aja jeung kurang lebih ada 70 orang yang sudah selesai 100.000. Alhamdulillah. Cing rek nanya, coplok teu ceuli maneh? Irung sugan lesot sabelah. Wani sararea? Kunaon uwa atuh abdi mah bade di bumi damalna. Kenapa? Sebab ini perintis, masih eksperimen, percobaan. Bisi aya dampak karena fisik, bisi aya leneng giung. Sebab sebenarnya mengamalkan yang 100.000 ini bukan sebatas baca-bacaan, tapi kita mulai masuk pada wilayah aura. Muraqabah ahadiyah dipigawe nate 10.000 la ilaha illallah. Nah, fokus dina kolbuna adalah yen kul huwallahu ahad, sadaya sifat Allah, af'al Allah, zat Allah hiji teu aya duana. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, latifana latifah kolbi, fokus kana ngolah eta supaya orang wehdah jeung Gusti. Tong ganeng tong loba omong, sebenarnya itu mengulang deui lalakon wali songo baret. Ngan maneh tong ngarasa jadi wali heuh. Jadi wali mah puncak gunung gede, urang mah di sisi laut kokosodan. Dibanding jeung nu teu daek init-init acan alus kana urang. Supaya naon ana ngomong kitu supaya salira teu stres. Cia langsung isuk-isuk geus ganti baju waliullah. Saya tidak bertanggung jawab. Mulai pengikut triado overacting itu di luar tanggung jawab kuring, jangan gitu yang cara. Pan urang teh ka isman film, aipanya teh cara dina film nih, Sunan Kalijogo kitu we sakedeung. Jadi we kun payakun eta mah dina film nya film kudu 30 tahun heuh. Kade ente salah berpikir. Si ieu nyahoan prosesna. Saya tahu prosesnya. Saya berani membuka karena saya tahu prosesnya, referensinya cukup. Udah, legalitas saya sudah cukup, SK geus boga, berwenang saya nyeunuk itu ngan teu ngajamin jadi tapi yang penting diproses yang penting matak tong ngomong wali kalimatna takwa we kitu lamun ngomong wali dikahareupeun maneh diseug-seurikeun batur tungtungna mending ngomong takwa geura aya ngomong takwa mah tika takwa sampurna ge mulai nu nyalahkeun
presiden sorangan. Jadi saudara-saudara sekalian, negara kita ini ingin membangun manusia paripurna. Apa paripurna teh teh waliullah teh aya kudu eceskeun ngan kalimat itu masuk mata kreuwas kana ceuli engke ana nu disalahkeun pan aya tah jeung anti Sukaraja tu di Indramayu begitu payancu ngomong-ngomong tentang mari mohon bimbingan Kiai Jejen eta jelema geus lila teuing dicekok ijin ka anak murung beletak teh ngomong di Indramayu tidak setuju. Ada 30 poin kesalahan ajakan Jejen, antara lain ajakan Jejen mengaku jadi wali. Iraha mun areke deka wali-wali daya ngadua agar orang tua saya diselamatkan, atau wali murid sebab anak saya sekolah dan kuliah, atau wali nikah sebab anak saya geus kararawin, saya boga incu 14 tetesingna. Saya bukan guru di bidang ini, tapi pelayan, tah ilmuna, tah tempatna, tah caina, tah saurna. Aiker aya, aiker eueuh ngaliwat ku sorangan. Eueuh beasna mawa maneh. Tidak? Tuh, geura geus genah. Punten mudah-mudahan lain somong ya. Aya sabaraha jalmi pangersa ajengan di Sukabumi nu sanggupkeun kikituan? Balikan deui ku aing. Manawi tos aya abdi bade ngiringan. Di palih mana? Palih Segaranten bilih? Di palih Cicurug? Upami aya jalmi anu geus memahami kitab proses makrifat, proses ihsan dengan SK lengkap dan berani berkorban, tidak meminta imbalan, di palih mana? Di dia sugan teh geus loba batur, mun loba batur syukur serek pereha, mun di dia pereha nya tah hiji-hiji acan. Di pesantren anu aya tu jelema keur parwasa, punten kalayan hormat, naon tujuanana? Hayang laku doa supaya loba semah ngaririm duit, jadi kadinya jigna. Da saya ge mantan nu kitu ban tadina. Salah nu kitu henteu. Ulah macet di dinya ngan, ulah macet di ieu teh nu ngadidik marifat ieu nu hese teh suka meni eueuh. Lain eueuh sugan ana teh nyaho heuh. Ngan piraku ketemu MUI 30 tahun ku teh nyaho heuh. Dipapai ku anak 47 kacamatan teu mangehiji-hiji aca. Dan nu kieu mah kudu wani korban, ilmu kudu luhur, urang lagi kudu ngamalkeun deui. Jeung teu meunang minta duit kan kieu kudu urang nu korban terus. Puluhan juta teh cuk biaya. Punten. Lain maksud ngadong-dolek, tapi supaya produktif, supaya puguh hasilnya. Itulah muraqabah ahadiyah. Membaca seetik si pajar kitabna ilaruhi Abah Yusuf, ilaruhi Kiai Sidik, Al-Fatihah. Tadi tegas kapangi mana cewek? Muraqabah. Ya bahasanya masih kira bahasa campur bahasa Banten. Ari ieu muraqabah, ari muraqabah eta aya 20. Kahiji latifahna latifah qalbi serta muraqabahna muraqabah ahadiyah. Bagaimana caranya hati kita menghadap kepada Allah serta mengasah, saya campur dengan bahasa saya, serta mengasah keyakinan bahwa zat Allah, sifat Allah, af'al Allah adalah wajib dan sempurna, jauh dari segala kekurangan, berdasarkan kalamullah qul huwallahu ahad. Dibantu dengan buku lain, muraqabahnya adalah 10.000 la ilaha illallah. Kalau cepat 1,5 jam, tapi kalau pola di sini berapa jam? 2 jam. Tugas ngalaksanakeun tuh. Nadana sakieu la ilaha illallah, la ilaha illallah 10.000 2 jam. Tapi lamun make pola marantena 10.000 1,5 jam, ngan kudu cepat. La kadang kita jawab lain salah nu dikir, salah nu ngadenge jauh teuing.
detik deketan mah udah dikit di mana dikit kudu aya badut ngomong di urang kita kan ngomong serius sebenarnya tapi ngomongnya kudu bari kieu itulah bisa mampu teu 100.000 atau 10.000 mana kumaha upami di bumi sim kuring can tanggal waler bisi aya nyeleneng nek ya. mentak di dia we lah boleh mau 3 poe rek lu 2 jam wungkul umpamana pek teh teuy tapi kudu ka kontrol di komplek ieu atau di kaler di ditu supaya anak ngontrol katanya mungkin bangun rada genek banget nah sare mungkin tegang dina pikiran anak ngamalkeun ieu saya geus ka mana nu kieu mah perlu aya dibimbing mantak kudu aya biidnis syekh kudu aya bimbingan guru anak lain mursyid tetapi kumaha teman mursyidna geus mulih nya kuring nu bodoh babantu ngurus nu kieu mudah-mudahan sing lobah 5 ripat ke karomat motong diudag-udag ai alus mah amalna datang sorangan udah gabu acau hasilna teh mun maneh hayang cau urus tangkal cau buah mah falsafah jero di dalam belajar mendekati Allah tong sok mudag-mudag kuliah urus we ibadah cing bener kita ngalaman maneh jadi kinya tong ganeng gitu sebenarnya kita ini terlalu jauh dari ilmu itu insyaallah yang kedua adalah muraqabah ma'iyah naon cenah sarua 10.000 ngamalkeun anak 10.000 mah ngan ukur 2 jamun 3 jamun nya ku anak henteu di 100.000 sakaliguskeun tetapi nu hayang 100.000 sekaligus alus lamun dihitung jeung muraqabah jadi 230.000 sekali deui nu geus beres 100.000 angkat tangan hek calangap aya huntuan eueuh jelema jadi teu murag huntu hiji-hiji acan euy ulah dianggap berat maksudna muraqabah nu kadua adalah muraqabah ma'iyah ialah kita sekalian menghadap kepada Allah dengan tekad bahwa Allah itu selalu beserta kita usik malik lempang cicing Allah jeung urang teh sekedar pidato mah udah masuk ke telinga dan ke otak kita mengangguk tapi kalbu belum merasa asup karena zikir la ilaha illallah ieu nu disebutkan amalkeun kalawan nya kalimat lagi kalawannya nya kali tong asap pangluhur namanya dina pengamalan karek bisa sakitu terus bray engke terbuka wilayah latifah kolam salira saterusna geus we diomongkeun mah 2 we lah berebetkeun we muraqabah aqrabiyah merasakan kedekatan Allah anu genep jam nu mana tadi emut nomor baraha muraqabah 7 muraqabah 7 nah ieu ka mana jigna ini mendekatkan kita kepada Nabi Adam sebab latifah kolbi di dieu teh pusat keadaman Nabi Adamnya di langit 1 alat kontaknya latifah kolbi supaya maneh ngahirupkeun keadaman na diri salira nu kadua adalah kadua kade jigna latifah sabaraha latifah turu menggunakan muraqabahna adalah ma'iyah Nabi Ibrahim ka Ibrahiman ayana diri mana Allah panyate awak teh sakadar di jero teh we wungkul di belah kanan di dia teh aya ka Ibrahiman ucu sifat ka Ibrahiman lain Nabi Ibrahim cicing di dia salah eta aliran sesat eta sifat ka Ibrahiman teh ayana di dia mantak tadi ditemongkeun dina latifah belah dia mah positif latifah ieu engke naik kanu katilu ka dieu nyalimpang latifah naon latifatus sirri nabina kamusaan
mah hayo he nyaritakeun Nabi Musa baheula mawa itu ko nyelehkeun Firaun ai Musa na dari maneh teu diurus. Wah itu kumaha ngomong teh asa apa nih kitabna lu itu maneh mah keukeun asal lieur teh ngaji teh kieu biasana ge ajengan terang-terangkeun kieu ngaji nu geus mah sebatas ngamotivasi maneh supaya daek dikir biasa sapopoe. Ayeuna mah anak geus nerangkeun lonjakan ke depan. Urang taroskeun ka putrana ka Al Mukarram ajengan Asyep pangarsaan nuju jumeneng ajengan kapungkur riadohna naon wae nu dipaparinkeun ka jamaah an riadoh nu sepuh-sepuh naoning make jaya prana segala begitu kamanusiaan melek segala rupa da kuring oge aya isad-isad sakit teh sok dicumputkeun ku rama anjeunna punten amun kuring init ka angkat ka Cianjur kadang-kadang batur mah tuang heula kuring sok diampikeun jangan dieu di masjid mohon pengersaan asup kana naon cenah asup teh asup kana lomari gede teh ning peti ho tutupkeun pantona ho teu dibere petunjuk urang kudu naon di jero antepan ho bu aing dikir we biji le urang tina peti eta barakatak ning beliau mah Bahrul Hayat oi Bahrul Hayat saumur dunya aing kakarek ngade geus ceuli Bahrul Hayat saum naon lautan kehidupan kelas-kelas kitu mah bahasana tos bahasa rasa tah ieu aqrabiyah kenaik deui kana muraqabah mahabbah cinta Allah. Nabina di belah dia adalah Nabi Isa sub ka wilayah tengah engke muhasabah subna ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus gancangan genep muraqabah dairatun fil qaus lain kaos sangsang kaus teh naon saperti hana Nabi Muhammad nalika mi'raj qaba kausain au adna kaus teh sangat mendekat kepada Allah kira-kira sajam paringeun semakin dekat kepada Allah kaus dikirna la ilaha illallah kene tidinya naik karena daerah hakikat kamalat wilayatul ulia adalah daerah makrifat kamalaikatan tidinya karena 8 muraqabah daerah kamalat nubuwah kemuliaan para nabi. Jadi orang merapatkan kolbu kita kepada para nabi 10.000 fokus ngadeketkan ke para nabi. Nanti muraqabah ke-9 adalah hakikat kamalat risalah mendekatkan kepada para rasul karena banyak para nabi bukan rasul. Jadi kan nabi heula anu jumlahna 124.000 kakarek didinya masuk ke para rasul yang jumlahnya 313. Setelah itu ke 10 muraqabah lagi 10.000 lagi 2 jam lagi atau 3 jam lagi masuk ke wilayah ulul azmi Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Jadi lain dongeng nawe nyaritakeun da kapungkur mah zaman Nabi Musa tama dongeng cenah carita genah didenge ari ku kieu mah ku dikir lain urang nu masuk kios tersambung dengan dia hayang teu geus can boga ilmuna aya kitabna boga pembimbingna tinggal der we tuh hakikat maqamul khullah nyaeta naon ka Ibrahiman kemuliaan Nabi Ibrahim tuluy muraqabah daerah hakikat al musawwiyah masuk kepada muraqabah daerah Muhammadiyah nyamungkeun urang ka Nabi Muhammad online kade salah paham ente jadi lamun geus deukeut jeung Nabi Muhammad jadi geunah meureun ananya loba menta tuh kadinya we jorna ecek-ecek surudut deui ya tersepun Rasul teh sia mah nu kitu nu bebrek tuluy masuk ka mana Ahmadiyah. Sekali ini tadi saya katakan kan, bukan Ahmadiyah organisasi, bukan, tapi Ahmadiyah di sini bagaimana kita mendekatkan kepada Nabi Muhammad dari sisi nama langit. Sebab di langit dia Ahmad, di bumi dia Muhammad.
kuat dikitukeun teh cuk. Lanjut muraqabah al-habbi as-surfi, muraqabatul hubbi as-surfi, bagaimana kecintaan yang bisa merata pada pihak lain, sorpiyah. Lanjut kenjangan 16 muraqabah la ta'yin, la ta'yin teh laisa kamitslihi syai'un, fokus karena yen Allah teu bisa diseruaan. 17 muraqabah hakikatul Ka'bah, dengan hormat syukur banyak yang berangkat ke tanah suci dari Indonesia setiap tahun tidak kurang dari 200.000, kecuali sekarang pemangkasan karena ada urusannya di sana. Ketahuilah saudaraku, ngabring ka ditu teh nu dikurilingan teh batu nek. Sebenarnya batu Ka'bah yang sebenarnya yang mana? Batu Ka'bah yang sebenarnya adalah batu Ka'bah yang dari lapis bumi ketujuh ketika digepak dengan sayapnya malak Jibril, maka dia keluar nongol sebagai pilar yang Nabi Adam jeung Ibu Hawa mukim di dinya patok. Sebagai bukti di situ ada batu patok dari Allah, maka dibangunlah dengan tembokan itu pilarnya. Hakikat Ka'bah yang sebenarnya kolbumu dina diri maneh, mata kunaon nu ngurilingan Ka'bah loba tapi Islam rajet wae di mana-mana. Tiap tahun tara kurang 3 juta anu ngadoa di ditu, tapi saha nu diijabah? Asudes di mana ngadoa? Doa khutbah atau doa kunut, kunut tarawih. Allahumma ansuril muslimina fi Palestin, Allahumma ansuril muslimina fi Yemen, Allahumma ansuril muslimina, amin. Nu amin dikaji, amin, amin. Tapi kekeh keneh we di mana-mana Islam rajet. Kunaon. Sabab nu disentuh lain rahasia Ka'bah, nu disentuh cangkang luarna, lain goreng alus daripada henteu sama sekali. Kade puas ku didinya. Kementerian Agama punten kurang kersa dugi kadinya ngabahas bab haji teh, malah bangun ulah dengan jejen ngilu pembekalan ke urusan haji teh. Tungtungna calon haji korpri di dieu wae pembekalanana dimimitian ku eta dakar hasa cenah. Kumaha teh komentarna teh? Urang ngadengikeun lana komentar setik. Komentar dari jamaah haji korpri yang mendapatkan bimbingan bekalnya masuk ke dalam wilayah tasawuf. Coba ngomong setik. Nah jadi corek. Ya, komentar dari rekan-rekan yang mengikuti BLH Korpri yang dibimbing hanya 1 kali di sini, tetapi hanya dengan 1 kali itu banyak sekali rahasia-rahasia yang tidak diketemukan di tempat-tempat lain, terutama dalam sufistiknya, hakikatnya, karena ibadah itu senantiasa ingat kepada Allah. Hek kemah sanajan bapak-bapak calon haji ikut di KBIH mana, coba emeh berangkat teh sakali mengilu di dia sajam berapa jam? 4 jam, tapi kan dilatih jeung nguriling toap nanaon di dia teu kudu mikiran mayar sabaraha ya. Da saya malain kuli karunya ieu haji ngabring ka ditu balik di ditu semoga mabrur, amin. Nama kayak diaminan, biasanya diaminan heuh. Naon mabrur teh teuing mabrur heuh. Ai teu paham nu kieu mah uco moal beunang rahasiana, boh salat boh nanaon oge. Saya percepat. Muraqabah hakikatul Quran. Ya, selain daripada Quran dibaca, dipahami, juga Quran harus ditarik rahasianya, disedot kana kolbu salira. 10.000 deui teh. Ilah illallah. Karena Quran fokus dibayangkan rupa Quran, dibayangkan usina, dibayangkan capekna Rasulullah nampi Quran kapungkur 23 tahun nampina, kadang sada loceng tetereng-tengan, kadang usum tiris tapi lutlet kesang saking ripuhna narima wahyu naik na ka Jabal Hira. Illallah la ilaha cipanun cinta kana Quran. Jadi diajar tarekat jadi jauh tina Quran men. Sekte teh sifat sekte teh tersep. Punten kade murid-murid Suryalaya jangan jauhkan ikhwan dari Al-Quran, justru tinggal yang muraqabah Quran. Muraqabah Quran, setelah muraqabah Quran sama aja 10.000. Terus
muraqabah hakikat salat. Syukur Allah mere salat. Dalamun Allah teu mere salat, urang teu apal cara ngadeheus ka Allah. 10.000 teu nganuhunkeun kana salat unggul. Naon deui? Muraqabah daerah al-ma'budiyah as-suruniyah. Nu terakhir ke 20. Mudah-mudahan urang tiasa melaksanakeun engke beres eta 20 alias 230 ribuan masuk kana asma nu kadua nyaeta naon dikir hopi 78.000. Aduh apal keneh didinya daripada urang ge da urang can beres ya. Didinya mah geus beres tuh mentak ana diliwat ku kawan-kawan dana loba kasibukan itu ini nambah nanti satu itu bulan ini balik lagi kana la ilaha illallah. Bulan depan kalau ada umur masuk asma hu tadi teh berapa ribu? Aduh dengekeun batur geus tararimu teu kabitanya euy anak ge encan eleh ku manehna tuh tak kitu da sia mah lain guru cek saya ge tapi pelayan oke masuk deui kana la ilaha illallah. Jadi per bulan satu asma aja tambahannya tong diajolkeun bisi tegang ya. Balik deui kana muraqabah la ilaha illallah kitu geus tas hungke naon cu hai tuh tanya hai kos nu ngageroan hai hayyun Allah yang maha hidup hai berapa ribu? 80.000. Oke bereskeun ku salira engke bisa teu kudu ngadadagong masantren heula timu itu timu ieu heula lain anti kana ilmu ngan hal nu kieu mah tidak terlalu tergantung kepada luasnya ilmu asal dibimbing ku ahlina kudu paham lah ana lain ahli kudu paham nanti masuk kepada wahid Allah satu wahid maka ya bisa ya wahid sebelum mending wahid we wungkul asmaul husna. Nanti masuk pada aziz, masuk pada wadud. Jadi la ilaha illallah terus muraqabah naik asma 13 kurang digarap. Mudah-mudahan ieu petunjuk ajangan jajan teh kengeng widi ti pangarsa Abah kengeng. Saya pulang dari Mesir tahun sebenarnya 2002 kalau tidak salah. Lalu saya sodorkan kitabnya ke pangarsa Abah abdi kengeng kitab ieu buleud euy. Komentar beliau mau menigena kan hati teh ternyentang batur nah naonan mau anu kieu na teu mah ilmu ti Abah atuh lain mursyid gitu moalin jepret teh ngaranna dihargaan saya jauh-jauh ngapung ke Mesir mau kitab disangakeun ka Abah saya beli 3 saya 1 pengarsa Abah 1 kawan saya yang lain 1 tuluy diaos ku Abah buleud euy mana wiwidi pada dikeureuy he kalinya teh cukup sakitu ge kalimahna tuh kudu make SK bahwa ajakan jajan sudah mengamalkan dilaksanakan ku anak. Saya ada kesalahan waktu itu lapad Allahnya dijaharkeun harita, jadi saya berkesimpulan di TKN Suryalaya mah teu aya lapad jalalah nu dijieun amalan jahar, teu aya lapad Allah nu dijieun amalan secara jahar. Ketika saya coba dijaharkan saya pening tak kos nu murag tina pesawat. Saya telepon langsung sekri pengasabah, Assalamualaikum Kang Yusuf, abdi ngamalkeun lieur lieur deus ka pengasabah Abah ajakan jajan lieur sadiakeun cai tuh gitu guru mursyid mah sadiakeun cai lain teh kieu cocoh lebok sia lain kitu sia mah talanyang wae teu kitu da murid anu kelas-kelas sebutlah kelas perwira tinggi jenderal murid minangkana teu dipagak henteu kenekeun padongkeun kitu telepon anak eta anak gelas diinum ku anak caina cager langsung matak saya rubah untuk kopinya kita kopikan untuk lapad jalalah kita kopikan matak sararea keur itu digocrek teh teh naonnya liliniun lainnya oh Allah berajamun teh sapoenya sehari semalam nggak gocrek gitu
tunuh eureun heula sare beunta deui mandi heula salat kocrek deui anu make tasbih cetrek tuh anak ge sarua da tuh menginjum ti santri tong bawa omong gitu keur ngagidik ke mana-mana bari ngontrol dapur kadaharan penanggung jawab saya mah bari ngontrol cai bisi teu bener bisi anu terus anak ge jalan sarua bisa hayo da lamun hayang naik martabat amalkeun kalawan nya naon deui wati jalanna ieu coba suka bumi memelopori amin saya kira selesailah penjelasan malam ini cukup lama sampai jam 12 lebih hadirin juga ibadah gede sebab nahan diri dah hati makmung tadi yang gerak keluar komo ana capek ngomong tadi bari tengen tak kulian jadi mudah-mudahan kita semua ikhlas amin Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka ya Allah mampuhkeun abdi kana ngaridohan zikir la ilaha illallah mampuhkeun abdi ngaridohan kana asma 13 ya Allah supaya abdi benar-benar marifat ka Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.